Bismillah, terima kasih sudah menonton video ini. Tapi sebelum kita lanjut, subscribe dulu ya sahabat. Saya tunggu sambil membaca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subscribe. Mual di sia-siakeun di akhiratna eta. Saburang eta teh nu dikejar janji Allah ieu. Hade bae model urang mah. Kunaon salat? Sieun ka Allah. Hade sieun diasupkeun ka neraka Allah untuk salat. Hade urang mah. Kunaon sorangan ngaji? Hayang ka surga. Hade urang mah. Tapi jeung tingkatan jalma anu ahli ibadahnya anu tingkatan bor hiji mah teu paling goreng lamun ibadah urang sieun naon kana neraka hayang ka surga goreng. Tapi urang mah hade bae tadi teh inget kana janji Allah surga nya bahwa di mana urang digawe perintah Allah pasti bakal dibalas Allah di dunia terutama jaga di akhirat. Itulah insyaallah urang yakin karena pemikiran urang dicurhatkeun direnungkeun karena janji-janji Allah tersebut bakal urang lebih cinta migawe ke akhirat. Itu hikmahna. Wa minha nomor kaopat setengah tina berpikir teh fikratu fi wa'idillahi ta'ala. Nya. Nomor kaopatna gunakeunlah akal pemikiran orang memikirkan merenungkan dina ancaman Allah. Tadi mah janji Allah, bari ancaman Allah. Ari ancaman eta lil akhlaqil lati wasaqallahu bi'adahu wa fi ma'adalahum minan nikali wal wabali. Jadi berupa perilaku anu Allah geus nentukeun ku ancaman Allah tina eta kelakuan Allah urang atanapi ku tina keadilan Allah. Jadi Allah lain teu karunya ieu aya ancaman Allah. Sajalma anu teu daek nurut kana perintah aing cek Allah atanapi sajalma anu ngalanggar kana larangan aing cek Allah pasti ancaman aing cek Allah bakal disiksa eta jalma diasupkeun kana neraka. Matak digambarkeun doang kumaha nyerina beratna siksa neraka. Eta mah kakara gambaran doang. Nya. Tapi doang kumaha nyerina Allahu a'lam. Moal mungkin lebih dahsyat, lebih nyeri daripada anu digambarkeun diterangkeun dina kitab atau dina penyampaian. Ya itu kan gambaran doang cerita doang. Tapi buktina mah Allah alam nyarina. Ya tapi buktina kapan gitu? Diterangkeun dina Al-Qur'an bahwa anu bakal jadi pokok pikeun nyiksa urang adalah seuneu. Nya. Sedangkan seuneu jenisna seuneu lain doang jenis di dunia. Di dunia mah hanya bunga percikan sisa tina seuneu neraka anu dikaduniakeun. Di mana waktu Allah Nabi Adam diturunkeun ka alam dunia geus kitu butuh dina kahirupan pikeun masak segala macam. Maka diturunkeunlah ku Allah melalui malaikat supaya nurunkeun seuneu. Sedangkan seuneu ayana di neraka. Terus disiapkan ieu seuneu mah ngaranna pangeusi neraka. Mantak nyadakna tina neraka. Barang dicaukeun ku malaikat Jabaniyah. Ku malaikat ngaranna Malik nya dibikeun ka alam dunia turunkeun. Teu gede-gede cenah. Nah ukur sagede siki wijen. Tah, sedikit ieu lagi. Dina neraka. Barang diturunkeun nu asli na sagede siki wijen ceuneu tina neraka ku malaikat dikaduniakeun. Can ge dipake karak diturunkeun doang kuno kuleduh bae kahuruan alam dunia. Tutung kabeh gunung-gunung segala negara yang kakang
alam teh panas hawana eta seuneu neraka di kadunya kan karak sagede sikiwi akhirna mah geus ulah jadi cokot eta seuneu nya seuneu cokot di ampihan ka ditu di ampihan deui eta seuneu aslina tersisa lah di dunia tina ngapleuduk tadi teh nya sisa-sisa pembakaran eta percikan-percikan nempel dina setiap tatangkalan benda-benda di alam dunia nempel dina batu dina tatangkalan nempel dina seuneu sisa doang percikan bahkan eta ge seuneu asli neraka sagede siki wejen meme dikadunyakeun dikumbah heula kapan nya dikumbah heula dina sababaraha walungan supaya ulah panas teuing eta geus meunang ngubah sakitu bersihna jeung supaya ulah panas teuing ternyata teu katarima ku alam dunia panas teuing eta seuneu urang eta masih sisa-sisa nu di alam dunia tapi rasakeun urang yang sesa segala lamun geus datang si merah geus teu nyesa kabeh nah eta mah seuneu dunia sesa model tadi tapi seuneu akhirat model tadi sagede sikiwijen ge meunang ngubah model kitu dahsyatna nah eta neraka pinuh ku seuneu anu bakal pake nyiksa urang eta ancaman Allah nah urang teu sieun umpamana dibeuleum ku seuneu Allah model kitu berarti geus moal kabayang eta nyerina rasa nyerina siksa Allah seuneu Allahnya geus meuleum urang jaga di akhirat dibayangkan kalinya direnungkeun bae urang kana renungkeun masyaallah ieu ancaman Allah doang kitu tapi orang moal bisa ngerenung ka dinya lamun teu apal teu terangnya karena ancaman neraka model kitu teu ngaji urang itu akal pemikiran anu lebih bagus dipakai berpikir karena ancaman Allah. Nah Allah lain teu karunya tadi kayak ka urang ka manusia karunya kabeh angge Allah yang menang ngadamel Allah ieu karunya ngan tadi teh keadilan Allah aya janji Allah aya ancaman Allah itu keadilan Allah berarti geus janji Allah lamun jalma anu nurut jalma anu taat bakal dijanjikeun ku Allah surga nikmat tapi ancaman Allah dengan keadilan Allah karunya jeung karunya akhirna mah salismaha dia cenah gitu teu ngadenge ke di duniana geus pokona dibeuleum bae geus janji ngan ancaman Allah keadilan Allah Saur Allah wa innal fujjara lafi jahim ancaman Allah itu di Al-Qur'an pasti yakin fujjar jalmu anu doraka lafi jahim eta pasti yakin di neraka jahim itu ancaman urang dibaca kadang-kadang Al-Qur'annya gitu teu nyaho kana eusi nama kana mana kana tujuan nama padahal kurang lama terus mantak diparentahkeun ge urang setiap maca Qur'an eta direnungkeun dipikirkeun da eusina eta karena mengandung tadi teh ya di antawisna janji jeung ancaman Allah. Wa qala ta'ala faqul la akhadna bi dzambihi faminhum man arsalna 'alaihi hasiba wa minhum man akhadhathul sayhatu wa minhum man khasafatna bihil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyadlimahu walakin kanu anfusahum yadlimun. Awas ancaman Allah. Ancaman Allah bisa ditibakeun di dunia kene jeung nu pasti mah jaga di akhirat di neraka. Mana di antara ancaman Allah? Fakullama akhadna bidzambihi maka setiap jalma anu geus ku kami ngajadikeun bidzambi sebab dosa-dosana faminhum sebagian manusia anu migawe dosa man arsalna alaihi hasiban ku kami diancam bakal disiksa lalu didatangkeun ku kami kata jalma hasiban naon dikagetkeun nya maut kaget aya kabar kaget hati gempaeun kaget pokona segala pirewaseun pikagetkeun pisieun deh itu bagian daripada ancaman Allah
berupa ka urang siksa. Nya ku perasaan urang sieun, was-was, ragu, khawatir eta siksa ti Allah eta ka urang. Nya keur nyiksa ka urang di antara eta karak leutik boro umpamana urang dibere ka pusing kagelisahan. Bingung segala naon. Ya, serba salah kieu salah kitu salah. Bingung. Buktina akibat jalma bingung loba nu gantung diri. Jalma nu putus asa, stres edan akibat tina eta siksa Allah eta. Ya, Kemanggihan jalan. hasiban. Itu siksa Allah ditibakeun di dunia tina akibat dosa. Wa minhum man akhadhathu sayhatu. Sebagian deui akibat tina jalma berbuat dosa, kami cek Allah disiksa eta jalma kunaon sayhatun. Nyata upan jerit bisa jadi berupa angin topan, ya. Angin puyuh segala. Bisa jadi kejeritan malaikat. Ya. Tetapi geledeg ka urang. Ngajadikeun urang jadi tersiksa dan nyeri jadi sieun. Nah, bisa jadi itu siksa Allah berupa engke jadi soiha eta naon suara jeritan malaikat yang diterangkan dina sebagian keterangan. Bila mana nibakeun Allah di antara siksa adalah pikeun nyiksa ka umat manusia di bumi jeritan suara malaikat anu akhirna ku suara saking kerasna pating goletak jelema parangae. Ya. Soiha atau bisa tadi teh ya ku angin topan segala macam nyata kejadian alam. Itu siksa di Allah akibat dosa. Itu kalau di dunia kan wa minhum man khasafna bihil ardo. Sebagian dari jalma anu berbuat dosa Allah bakal disiksana nyata khasafana bihil ardo diampleskeun ka muka bumi. Mau baca mana nya ku gempa bumi karuan nu pasti nyata si korun segalanya Firaun ambles ka muka bumi. Itu siksa di Allah di bumi kene di dunia kene. Itu jenisnya. Wa minhum man agraqna. Sebagian dari disiksa ku kami cek Allah dikerebekeun di laut. Teka nyahoan di dalam laut. Bisa jadi itu siksa di Allah. Ya, jalma anu mautna kakeram di lautan. Boro-boro disolatkeun, dikuburkeun. Teka nyahoan bukan gitu. Itu siksa di Allah bisa jadi itu. Ya, kapal kakeram misalnya. Wa ma kana Allah liyadlimahum jeung aya Allah eta ngadolim lain Allah zalim umpamanya Allah nurunkeun bencana lain Allah hewan zalim nya kurang lamun dipikir mandek naon ya Allah ngajadikeun gempa bumi ndek naon ya Allah ngajadikeun tsunami ndek naon ya Allah nyiptakeun segala benda-benda anu ngajadikeun jadi karuksakan kecelakaan manusia pikiran otakna akala dipake nyieun bom dijieun senjata anu akibatna dijadikeun ngaruksak bumi eta lah anu teu dijadi diperintahkeun nya geus nyieun kapal nyieun senjata tujuanna tadina lamun jeung naon perang jeung mayan jelema teu ade kecuali jeung ngabela diri nya diperintahkeun ngabela diri mah urang nya lamun dipikir ka dinya naon ya Allah ya kitulah komo aya jelema hade jelema soleh umpama dipaehan ku batur cik urang wakal mah kunaon ya Allahnya jelema tukang ibadah jelema soleh paehna ditewek ku batur digebuk ku batur umpamana kecelakaan kendaraan asa kuhina amat gitu cik urang teh mah belum tentu Allah lain zalim nya dina segala siksa-siksa Allah anu ditibakeun ka manusia ka urang lain sebab Allah zalim naon walakin kanu angkusahum yadlimun itu akibat perbuatan marane sorangan cek Allah nya lain Allah zalim tapi akibat urang pribadi tina sebab perbuatan urang keneh bae tah urang pikirkeun eta ancaman-ancaman Allah tina akibat urang melalaikeun perintah Allah melanggar kana perintah Allah ngalakonan kana
pikiran urang sieun urangnya karena ancaman Allah. Yutawalladu minhal haibah, maka bakal muncul dina diri urang, dina hate urang al haibah. Nan haibah al hajru minal ma'asi, urang bisa hati-hati sieun dek migawe dosa. Ingat asal endeup migawe dosa, ingat karena siksa Allah, karena sudut tadi teh nya endeup ninggalkeun ngalalikeun salat ibadah, inget deui karena neraka Allah. Ieu mah moal ngaji lah. Para sanaon ujian sangat amat. Ingat urang. Bisa bahesin. Sanksuna Allah, siksa Allah nyeri. Udah mah. Masih. Pasti. Nyalingan ka urang. Akhirnya teberani ninggalkeun salat, teberani ninggalkeun kewajiban, teberani urang mengalanggar karena dosa. Ya, wal ajalu lillahi ta'ala, justru orang buru-buru menuju ke Allah. Pangaruh orang ingat karena neraka, karena ancaman Allah. Akhirnya orang selalu semangat jeung buru-buru selalu melaksanakan karena segala kewajiban perintah Allah. Jeung hati-hati dina nyata migawe dosa. Kita buah hikmahna dina orang menggunakan akal pemikiran ingat karena ancaman Allah. Wa minha nomor kaliman fiqatu fi taksirin nafsihi anitoati, merenung berpikir dina awak urang sorangan geus lalawora sebul anitoati dina migawe to'at. Di pikiran urang kana awak urang dia awak pikiran nya sebelum bae salat karak wajib-wajibna doang udah jeung sekolah geus 60 tahun 50 tahun nekiraha daek migawe sunahna tahajudna duhana puasa sunahna peueun wajibna mah geus dilakonan ku urang ngan pira pun deuk kitu bae nek ora bae urang terus di pikiran mikirna urang bari niat ulah mikir ya. Terus gerak awak semaning ngaji ka ditu doang batur tuh ulah naon ngaranna ngambru bae di imah gawe ngalamun cikalau seandainya daripada ngalamun bako kadang teu aya coba lamun ka masjid umpamana pangaruh teu boga di papa ngilu-ngilu kopi tinggal minum cek urang teh nyari kanan awak ieu mah urang yang kenal sorangan geus awak ulah lalawara bae tak urang terus dipikiran nekira hayu awak ningkatna ibadah lalawara bae kitu nya kan kadang urang jarang inget kan nya urang jarang nyarekanan awak sorangan nu aya kadang-kadang urang ngalap awak sorangan bae urang mah karak naik saeutik geus beuh perasaan geus beuh padahal mah urang dibandingkeun ka batur mah anu leuwih ti urang atuh tangeh keneh kana nama mantap dina agama mah cenah dinya naon ngaranna dina agama mah tingalilah dina urusan ibadah kajalma kaseueureun lamun memandang ningali kana kadunyaan tingali kajalma anu di sadapeun urang ya jadi ibadah mah urang kudu ningalina ngabandingkeun tuh kajalma lulus ibadahna luar biasa urang ngabandingkeun ka jamu sebul kena muncul karena kayak urang daek berjamaah doang geus napet ngabandingkeun ieu nu tilok daek tapi urang ngabandingkeun jalma anu leuwih ti urang supaya muncul ka urangnya jadi pikeun giat dunya tapi urang ningali ka dunyaan mah tingalilah jalma anu di hadapeun urang kaayaan hayrupna syukur urang sakieu umpama boga keneh rokok tuh batur urang mah slok panggil rokok wacan alhamdulillah ma'isanilailaihi selain urang berpikir menilai karena diri urang teh ieu lalawara can bisa taat ka Allah serta urang ngabaguskeun ka Allah gitu tapi ulah ngamayeun da urang ka Allah nya
abang sumpamana orang can bisa ibadah dibalikeuna ka Allah. Allah merencan mere taufik ka ulama. Can resepen Allah ka ulama ieu cenah. Maido ka Allah. Ulah maisanillah ilahi. Terus urang ngabaguskeun ka Allah. Padahal mah ya awak ku Allah mesti dibere nikmat, dibere cager ku Allah neuk irahaan meningkatkeun ibadah. Puji bae Allah terus kurang ya baguskeun bagi ngagorengkeun ka Allah. Saur Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sakurang yakin nya kana perintah ti Allah, dawuh Allah, wa ma khalaqtul jinna tepati-pati saur Allah kami nyiptakeun kana jin wal insa jeung manusia kabeh illa liya'budun kecuali tujuanna mah supaya ibadah. Tapi kunaon umpamana loba nu teu darae padahal etalah tujuan Allah. Wa qala ta'ala apa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Cek Allah naha maneh nyarangka. Jadi pastina kami teh nyiptakeun ieu teh teu aya tujuan. Jadi kadang-kadang Allah ngabalikeun ka urang. Apakah marane menyangka cek Allah kami yang nyiptakeun ka marane hanya anggur-angguran teh tujuan teu puguh. Kitu nya inah kikituan doang. Hanya untuk menikmati hidup doang. Wa annakum ilaina la turja'un jeung maneh ngayakinkeun bahwa maraneh engke moal paeh, moal kembali ka kami. Cek Allah moal ku kami dihirupkeun deui jaga. Teu nyangka kadenya teu yakin. Di bukuna mah keur ngabalik-balikeun ka urang. Ya gitu. Ugu tujuan Allah diciptakan orang teh manusia diturunkan ke alam dunia supaya melaksanakan perintah Allah harina ibadah ka Allah kunaon mun terek ari ibadah. Jadi kulantaran maranehna aranjeun menyangka bahwa maraneh teh moal kembali ka kami cik Allah moal dihirupan deui. Iyalah kitu nya jalma anu di luar Islam mah teu aya keyakinan bahwa bakal manggih hirup deui. Sabab geus paeh mah paeh bae. Di antarana kitunya cenah mantap aya nu paeh dibeulem supaya aya mah aya meureun eta kabar kitu bakal hirup deui. Nya kulantaran aya kekhawatiran bisa hirup deui. Sieun mah sieun. Aya beja kitu mah mantap diancurkeun jadi abu. Jadi menurut akal pemikiran manusia mah geus moal mungkin jadi abu mah hirup deui kana laut. Mata anu pengen sampai di kitu. Nah, yutawalladu minal hayat lamun urang rajin menggunakan akal pemikiran dina urusan nyaeta naon diri urang menganggap diri urang ieu can bisa ibadah masih lalawora al hayatu bakal muncul dina diri urang teh kehidupan. Nan kehidupan dina urang hirup ciri jalma nu hirup mah kieu wa hadza tafakkur yajidu fi khaufika minallahi taala bahwa tina pemikiran tersebut bakal tambah rasa sieuna ka Allah. Itu berarti normal jalma lamun sieun kana ancaman siksa Allah normal, lamun jalma resep hayang bogoh kana janji Allah eta cirina normal, eta ciri jalma hirup. Lamun jalma geus kesieun kana ancaman Allah, geus hayang kana janji Allah, paeh eta pada jelema. Dianggap geus paeh. Nang naon hirup dihirup bongkong doang. Teh tujuan hirup. Hiji urang bakal tambah rasa sieun ka Allah wa yahmaluka ala laumi nafsika wa taubihiha jeung urang bakal menanggung kana lalawarna awak urang. Jadi bakal dipaksa, ditanggung, dibawa di naon ngaranna, ditarik nafsu urang, kasebul urang, kabodohan urang, nah gitu lah nya. Namun urang tos berpikir seperti tadi.
wa mujanabatu taksir jeung urang nyingkiran kana sagala lalawara atanapi jadi kasebul tadi wa mulamazamatu tasmir jeung selalu pasti urang bakal ngadawamkeun menetapkeun kana giat pikeun ibadah giat selalu pikeun nyata meraih akhirat itu faidah tina hikmahna urang memikirkeun awak ieu ku sebul-sebul teuing ulama nganggap kadiri urang ieu geus bisa geus pinter geus rajin ulah nya urang selalu memikirkeun kana diri urang ieu can bisa jeung sebul keneh bakal urang timbul akhirna selalu hayang berusaha meningkatkeun ibadah nyingkiran kana kasebul urang itu 5 cara menggunakan akal pemikiran anu bisa ngabandingan kana ibadah 60 tahun kemanfaatan ditambah deui ku ulama wa minha anta tafakkara fi ihtati ilmillahi bika jeung yen supaya berpikir urang dina meratakeuna ngaliputana ilmu Allah ka urang jadi urang berpikir pangabisa urang macan aya sakumahana jauh keneh nya dibandingkeun pengetahuan Allah ilmuna Allah can cek paribasa tai kuku acan urang sakumaha pinter nage manusia pasti terbatas gitu nya aya batasna tapi jauh jeung ilmuna Allah tak urang pikiran wa nadarahu ilaika jeung urang memikirkeun nyaeta kana memberikan pemikiran Allah ka urang alhamdulillah cek urang teh nya urang ku Allah dibere naon otak akal bisa memikir urang manfaatkeun terus direnungkeun dan alhamdulillah tina aya pemikiran tina aya akal urang manusia bisa ngagunakeun dengan segala kebaikan qala Allah taala wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma nuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid wa laqad khalaqnal insana yaqi kami geus nyiptakeun ka manusia wa na'lamu ma tuwaswisu jeung kami geus mere pengetahuan kana perkara anu masih keneh bingung was-was atanapi kamang-mangan ya nafsuhu naon nyaeta awakna si manusia si jalma jadi ku Allah urang tadina terang jadi terang tina bingung jadi brai terbuka pemikiran nya tina tadina supek tina tadina teu bisa dibere ku Allah ilham ilmu terus jadi urang terang jadi mengerti itu urang memikirkeun kana pengetahuan tersebut itu Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid cek Allah kami leuwih deukeut ka eta jalma daripada urat beuheung urat ieu cek urang mah ieu urat urang ieu nya nempel dina awak urang kana ieu deukeut jasa kana diri urang tapi Allah lebih deukeut nunjukkeun maksudna naon sagala anu ku urang diperbuat Allah mah uning gitu moal sampai aya anu terlewati sampaikeun anu tersirat atanapi grentes di hati Allah mah terang sebab eta di antara kekurangan malaikat memang tugasna pikeun mencatat pikeun memantau manusia dina sagala perbuatanna kanyahoan dicatat ku malaikat segala perbuatan urang. Aya nu teu bisa kanyahoan ku malaikat adalah ieu grentes hate. Ngalamun urang manyahoan malaikat mah. Ya, urang ngomong dina hate, ngomong hade, ngomong bagus, niat naon, malaikat moal nyahoan. Matak malaikat pencatat amal eta moal wakanya nyatet lamun can dipigawe. Itu, contoh nyahoan ieu. Tapi Allah lebih dekat daripada urang teman maksudnya lebih tahu naon anu aya dina diri urang gitu. Jadi ulah macam-macam cek Allah teh ka urangnya.
naon ulah kan anu diperbuat karena gerantos dina hate bae we Allah mah geus nyaho naon anu bakal dituju jadi isuk Allah mah tos nyaho gitu. Mata lamun urang manusia aya berbuat kebaikan ya terus berbuat ya terus niat diucapkeun ku hatena umpamana memang langsung dicatat ku amal ku malaikat raqib mah ya perbuatan baik eta nek urang niat salat niat ngaji terus dicatat dina niatna ketika dipigawe tambah deui pahala tapi ketika hendak berbuat niat aya urang niat jahat heula ulawaka bising terjadi saya tak cenah ulawaka nya ulawaka ulah dicatat kalau geus terjadi kakara catat bahkan ulah dicatat deui bila mana aya jalma berbuat dosa ulah hari takna langsung dicatat kayak tunggu sabaraha 6 jam ya tunggu 6 jam cek malaikat ulah dicatat nah tujuanna bising tobat geus berbuat dosa bising mahena ingat insaf tobat istighfar ka Allah terjadi catat kayak lamun geus lewat tina 7 jam kakarak catat cenah murahna Allah ya tanya ari niat urang berbuat baik mah can dipigawe ge geus dicatat niat berbuat baik mah lamun berbuat katarak bertambah deui catatan pahala tapi hendak berbuat niat berbuat jahat mah teu dicatat bahkan geus migawena ge ulah dicatat lamun tacan lewat 6 atau 7 jam sebab bisi tobat masyaallah murahna Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir sallallahu Allah beserta ranjun moal lepas pokona awas atunya urang Allah mah moal jadi sampai jauh sampai pokok sampai renggang sampai lengot segala pohon mata ulah urang ngomongkeun sanajan bener umpamana tapi Allah masih moal linglung moal ngantuk moal lulungu doang bener tapi salah kebenar gitu ya ulah pakai bahasa kita Allah mesti pasti yakin tadi omongkeun kayak gitu ya Allah mau lulungu cenah dipakai paribasa gitu buku maakum Allah mah terus-terusan jeung urang penting tiap waktu tiap detik di mana baik pasti orang dipantau ke Allah nah gitu sanajan aya memang Allah mengirimkan malaikat tetap Allah tuh selalu jeung urang nya eta dina ayat Qur'an wa huwa ma'akum ini Allah selalu beserta ranjeun aina ma kuntum dimanapun maraneh aya kudu yakin urangnya culak-culak kok usah saha cenah ngomong rek cari ka Allah berarti iman jauh kene lamun masih culak